Sampurasun, Lujeng Enjing. Dina acara Warta Sunda nyuguhkeun informasi ki Sunda keur balarea. Disarengan ku simkuring Sri Sulastri, salami 3 menit kapayun simkuring baris nyarengan pamirsa sadayana. Dina acara Warta Sunda bade dikapidangkeun nyaeta Seni Rengkong Meh Tumpur. Edisi Jumat, ping 20 Februari tahun 2021. Seni Rengkong kiwari geus arang deui nu nanggap di Tatar Pasundan kaasup di Kabupaten Kuningan. Dina ayana oge ukur sataun sakali dina aca seureun taun hungkul. Sumangga nyanggakeun hidanganana. Rengkong teh seni asli Sunda nu teu bisa dipisahkeun tina budaya tatanen di Tatar Sunda. Ngaran rengkong oge kapan dicokot dina ngaran hiji pakakas paranti nanggung beas. Sabangsa rancatan nu dijieun tina awi gombong panjangna 2 meteran. Mun keur dipake nanggung sababara geges pare, rengkong teh ilaharna sok ngaluarkeun sora nu aneh hasil tina ngageserna injuk jeung awi. Ari nu maenkeunana nurutkeun Asep, seniman rengkong asal Kuningan mah biasana lalaki nu geus sawawa bari make pakean adat Sunda model kampret lengkep jeung pangsi hideungna. Diwuwuh ku iket atawa totopong. Seni rengkong teh baheula mah sok mindeng dipidangkeun dina acara-acara tradisi. Dina ayeuna mah geus arang deui iwal dina acara tahunan panen raya. Sri Sulastri ngawartakeun pikeun Sunda TV. Rupina mung sakitu warta anu tiasa didugikeun ku simkuring payuneun pamirsa sadayana. Mugi ieu warta janten mangpaat kanggo pamirsa sadayana. Wilujeng tepang deui dina waktos anu kapayun. Hatur nuhun, hurip Sunda.